Tapi berangkat dina awal perjalanan. Bahwa ketika Allah berdiri sendiri dalam kitab Sirul Asrar 4.000 tahun Suri Ibnu Abdul Qadir. Hebat Abdul Qadir. Bukan main-main. 4.000 tahun setelah Allah qiyamuh bi nafsihi, Allah ngadamel makhluk disebutkan Nur Muhammad dalam bentuk rupa yang hakiki yang tidak bisa dibayangkan oleh keterbatasan otak manusia. Ngan aya we anu misalkeun seperti burung kun. Ai burung kun teh mun diibaratkeun mah naon nu ngegel berbutut teh. Merak. Begitu aya di manuk bangsa saena iwati merak. Eta teh manuk lalaki na keur narik awewe. Kebeger. Jadi mun aya jelema keur beger teh kitu tah. Pepedeng keren. Geus sampai kadinya. Ta ieu Nur Muhammad didamel dicipta dicipta. Sehingga makhluk yang lain dari Nur Muhammad ditaruh sama Allah tadi ayat Al-Baqarah 102. Alastu bi rabbikum awalama kalimahna teh yen Allah ngayakeun pertanyaan kaita dengan pertanyaan alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ta ieu ruh nutina Nur Muhammad teh ditaruh sama Allah. Sadayana nur, sadayana ruh. Mudi dunia lagi di Yahudi, di Nasrani, di Konghucu, bahkan nutina ku pangeran-pangeran acak di alam ruh atanapi alam lahud saulama torikoh, alam sukma jeung ahli kebatinan, alam arwah jeung jelema umum. Da umum mah apal lahud teh naon? Lahud teh tina laha tina sama. Dan ilah teh maha sama. Ditaruh ruh teh sadaya. Bener aing teh pangeran maneh. Maka ruh ngawana qalu bala syahidna. Laras Gusti salira teh pangeran abdi nu sahiji-hijina teu dua teu tilu dengan hiji-hijina Gusti teh. Dalam pandangan yang jelas ruh melihat Allah. Ruh nutina Nur Muhammad ngakuin Allah teh berarti la ilaha illallah. Hubunganana sareng tadi buruk. Ai buruk teh baru, ai barpun teh kilap. Ai kilap teh paniku gancang sakiceun. Aya anu sakiceun di urang. Aya anu gancang di urang. Manakib ayeuna ngaos nanti nepi ka jam 2 awakna mah di Nurul Ansor. Pan ingetana mah geus buka kunci di imah. Teh teh buruk. Geus buka kunci, buka panto, buka baju, buka celana sare. Padahal jasadna di masih. Tapi ingetan bantal. Terus dibukti tah ieu buruk nu aya dina diri urang ingetan teh elingna teh abrag-abragan ider tong boro di bawah heureuy di bawah ibadah salat abrag-abragan ka kebon ka sawah ka kantor ka mana ider nya cicing tah buruk teh da dicabak pananganna ku Kangjeng anu mulia. Purungna teh dicabak. Supaya sibgot Allah wa man ahsana sibgot. Cap Allah teh leuwih mulia tinimbang cap anu sejen. Maka buruk ngadoa supados salira teh lebet ka sawarga teh tong nunggang anu sejen hartina buruk nu aya dina diri urang hate urang eling teh
supaya ditunggangan ku kamuhammadan sabab gawena kamuhammadan mah la ilaha illallah. Gitu. Alim abdi ditunggangan ku dunia, ditunggangan ku jabatan, ditunggangan ku kedudukan, sabab eta bakal ditinggalkeun. Hoyong ku salira abdi ditunggangan ku teh. Da baheula ge di alam lahud. Nu jadi kekuatan kaula teh nyata buruk teh ingetanana ruhna teh nyata ucapan la ilaha illallah. Ruh dalam bentuk asli tina Nur Muhammad sadaya tauhid Pak. Manku berangkat dunia jadi agama anu itu karena terkontaminasi oleh kepentingan duniawi. Pan aya ruh yang hareup ka Gusti, nu nya migir aya nu nuka. Nu nya hareup alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Eta nu nyaharep minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassolihin. Opat golongan anu ruhna mayunan ka Allah lungsur ka dunia teh tauhid deui. Nape heula ngajawab tapi ngabalik. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Satamna manusia mengucapkan iman ke Allah, iman ke nabi akhir wa ma hum daya hebatna ayat Allah. Henteu waman tapi wama substansina lain manusia deui tapi ucapanana. Setengah jelema ngomong iman ka Gusti, iman kana poe, wa ma hum tapi eta ucapan nu tadi teh bi mukminin, lain ucapan jelema iman, tegasna hanya di bibir saja. Tetembus kana hate. Bagi surah Allah di Al-Hujurat ayat 14 aya ngaran iman teh yadkhulu bil qalbi nalika geus asup kana jiroha. Malian surah ilah ma wa anwaru udina hafid dukhul wa anwaru udina hafid usul. Aya cahaya Allah nu diizinkeun nempel dina hate, aya cahaya Allah nu diizinkeun asup kana hate, nu nempel Islam, nu asup iman. Da urang alhamdulillah. Nu asana nempel jadi asana mah nempel heula urang teh Islam heula. Islam unggul. Karek daek salat, zakat, puasa, haji, sedekah. Ngancak iman naon sababna? Sabab seringkali eta ibadah teh sok karena sejen. Rek tahajud ge masugane kaluar arisan. Tahajud hujan babawaan geus aya. Arisan. Kenging begitu. Kenging pada dike kena disae. Alhamdulillah. Ayo budak la ilaha illallah la ilaha sae daripada ayo main budak dialungkan. Ayeuna aya nu ka ngawaler. Sahibna menjawab Allah itu Tuhan kami, tapi membelakangi innal ladzina kafaru sawaun alaihim anggartahum am lam tundirhum la yu'minun. Si eta mah diajak teh diajak, digerokeun teh digerokeun, dibibita jeung teh dibibita. Angrek lu. Kunaon teu ngiring atuh da. Ari mah sanes teh hoyong ngalaki Pak. Icu ngaronel aya tempat icuna teh SMU. Tah gitu. Ya, boleh. Sawaun alaihim a'amdatahum am lam tundirhum la yu'minun. Katutup kafar katutup ya apa itu naona nu katutup teh wa taballahu ala qulubihim
lintasanana wa ala sam'ihim pandangu wa ala absarihim pandang gisawatu wa lahum adzabun azim. Surah. Urang golongan nu mana ieu nu kahiji nu kadua nu katilu. Nah anu yang harus Pak Gusti anu yang ngikir nu muka. Jawaban jujur karena di hati Anda semua. Sinu kuring mah nu yang ngikir mung katilu. Nu munafik heula. Aya munafik teh badan-badan pati mungkir. Ini wajah tu wajhiya illati ini saja nabi wajah tu nya hadap ke nabi wajhiya ka Gusti Allah. Ngomong mah ini wajah tu tapi geuning hate mah. Kibar. Kang hadis sering mengingatkan wa makana salatuhu indal baiti illa buka wa tasbih. Ayana aja salat di Ka'bah, lain salat cek Allah mah teh ngaheureuy tur geureuyan. Beh ditu nama Nasrani teh. Allah. Hewetan ngaledek atau kira-kira mung mantau sateuy pada ngaledek. Cek urang mah gitu dan segitu emang nanti ditu na pajangan. Skenario Gusti teh gambaran ke urang. Pernah urang teh munafik heula, ngabohong heula ka Gusti. Tahunan mata kuman kobah kamari mah ditarik lagi 3 kali terus teh ka hese ku Sabul Qadir. Abah teh susah Pak narik ruh urang teh. Narik ruh ajengan soleh cek batur ajengan. Diundang, digamis, disorban, gaya we pokona mah ruh nama hese ditarik. Untung abah sabar, mun teu sabar dilesotkeun doa aing di gamana. Astagfirullah. Untung sabar musibah di dosa kali teh beunang sugan 2 kali neger. Ditager ruh teh ku mursyid mah. Dakwah wali mah kitu neger Pak. Tapi ka wali mah bijaksana dakwah teh. Aya jelema hayang kurban ieu jelema teh preman. Cek ieu jelema ngadenge katerangan cenah lamun sapi hiji teh tujuheun. Manehna boga keluarga 8. Ku aing gedean sabina, kitu cek preman. Preman. Gedean sabina. Preman. Pas nempo nu kurban leutik wae bisa 7, komo gede. Pasti bisa 8, da keluarga aing 8. Preman. Preman Nurul Ansor. Derek disangangkeun ka Kang Haji Ingkus ulama sufi. Mimiti diserahkeun ka Ajengan Soleh. Bae urang nu goreng mah. Ajengan Soleh abdi bade kurban. Oh alhamdulillah. Nuhun bunga dari mana ge. Dari mana kurban bunga daripada dari mana metal. Nuhun. Berapa urang keluar 8 ajengan. Oh Rekunaun bisa piat. Oh harus gidik di bawah sapi. Sebenarnya hiji, waktu bisa cek simpul. Nah, itu biasa. Apa naik sapi hiji mah 7 hanu. Ieu 8 gimana keterangan? Doh, hareupeun preman eta dagang kitab. Itu aya anak kitab no. Cek preman teh aing butuh kitab aja rek kurban. Oh, geus Allah. Preman terjadi. Oh itu tuh rajung ke Haji Ingkus di mana Gunung Batu suka ditarik mata. Karsa dia mau masuk. Nah, di Bandung aya kahayang aja gitu. Gini jadi cana kalahka. Preji dalam. Oh, hade mana? Biasa bisa. Cek aja langsung malah dia bisa. Ah, kamalin ajengan. Cepat tur teh, ngecek aja geus. Orang masukin mana ger Pak, dakwah eta urang itu kitu. Segada-gada bawa, oh limosin. Udah cek antara mah rek limosin rek limuson hiji mah tujuan. Bawa ka dieu keluarga cana dibawa Pak keluarga anak genep pamajikan hiji. Ya, dari hiji pemajikan nanti. Anak genep pemajikan hiji, mana hiji jadi dalam. Oh, teng hari kapan masuk.
Gerak supaya menaikan heula coba. Tarik budak mana bah pamajikan teh pernah gede. Ugil-ugilan. Cenah teu nae, atuh make jodoh. Jodoh. Gini kita mau jodohnya, aing eta jodohnya. Dan begitu mau mana bika akhirat jodohnya. Nah, jodoh domba jodohnya. Nah, ini teknis. Sapi hiji sama domba hiji cuma 8. Bisa. Canggih juga nih. Bawa domba kan jodoh. Digiling jodoh. Tak tubakan kecil naik ke domba. Tak enak bisa. Tiasa dia bisa sih, ya bisa. Sapi hiji 700, tambah domba hiji 8. Tapi ini tidak memaksa karena dakwah sufi, negara sufi. Akhirnya 8 tiasa kurban. Tasim kuring macam orang soleh temenang tamboro ayeuna kulitna huntu sapina aja temenang. Dan disebutkan Allah katerangan berarti kurang teknis, kurang cerdas. Tak abah begitu sobarnya narik ruh kurang sedikit tetap digaya tak ruh telingas tapi ruh nu gaduh iman abrag-abragan gaduh keneh keimanan maka gusti keyakinan mah hoyong ditunggangan kusaliha. Jadi ruh teh memang tilahut ka dunia nyanak Nur Muhammad la ilaha illallah. Nyanak Nur Muhammad la ilaha illallah. Sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Pak Oscar. Terima kasih. Ada di Samarinda ya. Sering Kalimantan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hamdan syukran lillah wa ba'du. Ilahi anta maqsudi ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Duribat 'alaikumudz zillatu aynama tuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas wa ba'u bi ghadabi minallah wa duribat 'alaihimul maskana ila akhiril ayat. Sadaqallahul azim. Persana dengan Asep Soleh, dengan Ahmad, para pengurus yayasan TKN, Ikhwan wal Akhwat, Thariqah Qadiriyah Nasratiyah, Qadiriyah Hudrat, kaum muslimin wal muslimat dengan rasa hormat, sadaya nadi hormat, insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kepada Allah, salatu wassalamu ya sepuasna dilarikan kejujuran orang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah sawios menjadi wasilah puncak kemuliaan Kanjeng Nabi teh nyaeta Isra Mi'raj. Perkara mual bisa kabudak ku ilmu pengetahuan dan teknologi, bahkan nalar manusia sepintar apapun tidak mampu mencapai itu. Dibelina bisa bukti benerna Isra Mi'raj adalah dengan aspek subistis atau nabi aspek holistis keimanan. Dan satu-satunya orang yang mengatakan bahwa jika Muhammad yang menyampaikan, saya adalah orang pertama yang percaya dengan apa yang dikatakan Muhammad, dan itulah Abu Bakar Siddiq. Sehingga Rasulullah nyarios, andai kata iman Abu Bakar ditimbang dalam satu timbangan dan timbangan yang satu lagi diisi dengan imannya semua umat kami, maka akan lebih berat iman itu kepada timbangan Abu Bakar. Nubade saliksi kusyukuri tina naon perkara anu jadi kemuliaan
Kanjeng Nabi wasilah Isra Mi'raj dari proses perjalanan. Upami ninggal proses perjalanan Isra Mi'raj teh Nabi diperjalankan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa teras ka langit uih deui dina waktu anu cukup singkat nyandak perintah sholat 5 waktu anu jadi ciciren kemuliaan umat Muhammad. As-sholatu mi'rajul mu'minin, sesungguhnya sholat itu adalah tangga untuk sampai kepada kemuliaan di hadapan Allah. Upami ditinggal tina perjalanan eta teh aya sabarupi formula anu mesti kurang diambil dan ditarik hikmah. Nu kahiji Allah ngadawu subhanalladzi asra yusri isra'an. Itu fi'il sulasi majid bab pertama warna kedua wajana akroma yukrimu ikroman. Hartosna mulia dimuliakeun ngamuliakeun. Kata pasnya. Jadi Isra Mi'raj teh puncak kemuliaan Kanjeng Nabi diselusuri ku bahasa akroma yukrimu ikroman, mulia dimuliakeun ngamuliakeun. Intina mun Nabi bisa sampurna ku Isra Mi'raj, bisa mulia puncakna ku Isra Mi'raj, ta urang ge sebagai umat Kanjeng Nabi kudu nurutan bisa mulia na jika proses Kanjeng Nabi. Kumaha carana ningal tina proses Rasulullah. Kalimat asra yusri isra'an artinya dijalankeun, lain jalan-jalan sanes ulin sanes lempangan nyalira tapi estuning diperjalankan. Di sini ada makna anu paling dalam bahwa hidup ini yang pertama jika ingin sukses harus banyak jalan. Kudu loba jalan. Mun bapak teu loba jalan-jalan, cicing di imah jumud cicing nanti mau sopan. Halo sing sore mau wading nyebut ngejedok nanti mah. Kira-kira nu bakal datang naon? Males. Lamun ibu jumud cicing we di imah kuneun. Sukses moal. Moal mu datang panyakit. Pikiran ngaran cabang terus ras. Tapi coba ibu banyak jalan-jalan. Maka Pak, rumus istri kalau ingin sehat, sina loba jalan-jalan. Setuju. Terutama jalan-jalan di mall. Sehat. Nonton doang. Dikeun duitna tong make diantar ku bapak. Riweuh Pak. Nganter istri balanja Pak, pusing. Ruwet. Nganter ke pasar baru, timimi di lantai hiji sampai ke lantai 7. Masya Allah. Karena memang Pak di sisi dilihat dari sisi psikologis perempuan itu lebih rumit daripada laki-laki. Laki-laki itu lugas dan simpel cara berpikirnya. Istri lamun nawar dagangan balanja ngaganjel 5.000 bisa nepi ka keluar urat rene Pak. Ngaganjel 5.000 teh jadi urang nanya ngaganjel 10.000 langsung dijadikeun lagi. Nepi ka teh jadina teh ngaganjel 5.000 kubur lingkar nepi ka lantai 7 akhirna Pak balik deui ka dinya. Coba mun mikir nanti tadi. Makanya subhanallah harus banyak bergerak, harus banyak berjalan. Karena seperti gerakan Rasulullah asra yusri isra'an diperjalankan. Jadi kunci sukses hidup satu adalah banyak bergerak. Sing loba oyah, tong loba cicing.
Mun bapak pembisnis bergerak dalam dunia bisnis pasti sukses. Bapak seorang petani banyak bergerak dalam dunia pertanian, sukses patanena. Bapak seorang mubalik, seorang ustaz banyak bergerak, berpikir, menciptakan buku, banyak ceramah, banyak dakwah, ya semua sukses. Nu nganggur wae insya Allah sukses di nganggurna lamun loba leulepangan. Nugas pensiun harus banyak jalan, minimal sehat, amin ya robbal. Ibu banyak jalan, banyak gerak, pasti sukses. Sing loba oyang. Makanya sebaik Said, barangkali di sana ada ya, Bapak. Mengapa di tanahku terjadi? Mungkin Tuhan telah bosan melihat tingkah yang selalu bangga dengan dosa, atau alam telah enggan bersahabat dengan kita. Mari kita bertanya kepada rumput yang bergoyang. Jadi cek si edit gede, kunaon loba musibah, loba bencana, loba kahesean hirup, menderita, susah, gundah, gulana dan lain-lain. Sok ulah tatanya ka mana, tong ditanyakeun ke gunung, ka segara, ka laut, ka mana-mana, tapi tanyakeun ka jukut anu oyang-oyang. Jukut anu oyang-oyang. Kade Pak ieu teh pinu ku mana majajia. Jukut anu oyang-oyang teh tong dicekel deuleuh, isu bapak-bapak udang sare di hareupeun imah ya babadotan keur oyang-oyangan ditanya, "Wadotan, ai hirup teh kieu wae kunaon?" Moal disangawan. Sabab naon di situ ada simbol. Abdi bade naros ibu lamun aya jungkut kata bakwangin anu oyang naonna? Nu oyang naonna? Pucukna. Itu adalah gambaran la ilaha la ilaha saumur di nuhun hulu, saumur asup kana torekan, can pernah aya jelema anu ngucapkeun la ilaha illallah anu aya bujur la ilaha. Aya teu? Gejeling ka dina Al-Qur'an fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Mun ente susah mukakeun cara hirup, susah mukakeun jalan hirup, susah mukakeun kesuksesan hirup, tong nanya ka mana. Bahkan tidak boleh bertanya kepada ahli ilmu, tetapi bertanyalah kepada ahli zikir. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Mun anjeun kapoekan hirup, tanyakeun tong ka mana. Tong kanu pinter, tapi kudu ka ahli zikir. Naon sabab? Naon sabab ku Allah dipilih ahli zikir? Sabab lamun urang nanya ka ahli zikir, ahli zikir teh ahli ingetna ka saha? Ka Gusti Allah. Anu ditanya teh pasti jawabanana ku sabab keur inget ka Allah, maka jawabanana lain jawaban manusia, lain jawaban nafsu, tapi jawaban Allah Jalla wa Ala, Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu diyakini pasti bener. Nah, sing loba oyang. Persoalan anak kemana oyangna? Tingali asro yusri isroan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Aya pertanyaan anu sangat logis kalau dipertanyakan naon sabab Allah teh memperjalankan di Masjidil Haram teh ke Masjidil Aqsa heula nanaon. Padahal Allah nyalira anu nganyatakeun dina firman-Na dina pidawuhna inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Tidak ada tempat yang paling awal Allah ciptakan dan mulia di hadapannya kecuali Bakkah. Bakkah bimakna Makkah, Makkah bimakna Ka'bah. Jadi moal aya tempat nu paling awal diciptakeun ku Allah jeung paling sae di hadapan Allah adalah Ka'bah.
nu jadi pusat kiblat umat Islam urang sadaya. Kunaon Allah teh henteu langsung we ti Ka'bah ditarik ka luhur. Wat ka Masjidil Aqsa heula. Ada apa sesungguhnya di Masjidil Aqsa? Pak, ternyata di dalam sejarah, ini kembali pada sejarah, Masjidil Aqsa itu pernah menjadi kiblat umat Islam. Jadi sabarantos Isra Mi'raj Rasulullah, Rasul nyanda perintah salat anu 5 waktu ti Allah, ta umat Islam sareng Rasulullah sareng umat Islam selama 16 bulan Rasulullah menghadap salat ke Masjidil Aqsa. Lalu aja orang Yahudi anu dalam hati Nabi, ya Allah, rasanya saya tidak enak sekali kalau sholat menghadap ke Masjidil Aqsa. Dina manah Rasul. Jika itu turut ke Yahudi gitu. Dina sejarah sehingga ke sholat di Masjid Qiblatain di Madinah, sholat duhur, Rasulullah 1 rakaat 2 rakaat masih menghadap Masjidil Aqsa. Ketika cengkat pada rakaat nu katilu, turun perintah di Allah, fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Muhammad, balikeun muka anjeun jeung tubuh anjeun supaya yang hareup salat ka Masjidil Haram. Rasul bingah amar wa tasuta, langsung berbalik 180 derajat. Matakna eta masjid teh disebut ayeuna Qiblatain. Qiblatain teh 2 kiblat. Sabab Rasulullah sejarah duhur dan asar sholat menghadap Masjidil Aqsa 2 rakaat, dirinya ke duhur 2 rakaat deh langsung ke Masjidil Haram. Nah, sejarah Rasul sholat duhur dan asar pertama kali menghadap Masjidil Haram itu di Masjid Qiblatain. Rasul melaksanakan sholat menghadap Masjidil Haram ke Ka'bah di Masjid Nabawi itu maghrib dan isya. Kemudian subuhnya beliau menghadap Masjidil Haram ke Ka'bah, sholat subuhnya di Masjid Quba. Notos kam-kam insyaallah nanti. Begitu. Jadi ada sejarah. Tidak boleh dilupakan, sehingga Nabi mengatakan la tasuddur rihal bi salasati masajid. Pak, haram hukumnya, bahkan akan jadi pertanyaan jaga di yaumil kiamah lamun bapak lelempangan pelesiran ka mana negara, ka unggal daerah, ka mana wae saacan ka tilu masjid. Jangan kau mensibukkan bepergian sebelum ketiga masjid. Masjidil Hada, Masjidil Nabawi, wa Masjidil Haram, wa Masjidil Aqsa. Jadi lamun geus Bapak angkat ka tilu masjid ka karapek, ka Eropa, Amerika, ka mana pek. Termasuk ka Pangandaran. La tasyuddu rihal bi salatin illa bi salati masajid. Tidak boleh bepergian mensibukkan diri indit-inditan pelesiran sebelum kau pergi ke 3 masjid. Sehingga sholat di Masjid Nabawi itu berpahala 1000, sholat di Masjidil Haram 100.000, sholat di Masjidil Aqsa 500. Masya Allah. Nah, sehingga asra yusri isro'an di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ada sejarah, Pak. Dan apa ini maknanya yang paling penting secara hakikat ditinjau dari ilmu sufistik adalah bergerak secara horizontal. Apa pergerakan horizontal? Lempeng Pak kita. Tinggal lihat dia, lempeng kita. Ini horizontal. Dan apa ini maknanya? Bergerak menyambungkan silaturahim, menyambungkan tali mimitran, menyambungkan hubungan yang baik, menyambungkan hubungan koneksi sosial dengan sesama kita. Ini kunci kemuliaan dari proses Isra Mi'raj. Yang pertama, bangun perjalanan, bangun komunikasi, bangun silaturahim dengan sesama kita. Makanya pergerakannya horizontal. Jadi datar hilap dan langsung ke langit. Setelah itu adalah vertikal kepada Allah. Jadi horizontal, vertikal.
sosial individual. Tidak dipandang akan mulia seseorang umat Muhammad yang dia hanya pandai membangun vertikal saja dengan Allah, individual, tahajud getol, zikir getol, khotaman getol, manakibnya getol, tapi jeung tatangga hese wawuh jeung dulur jeung baraya musuhan wae gitu kan, julid wae, tidak pernah ada tasamuh, saling menghormati, saling menghargai. Nah ini. Atau sebaliknya, horizontal ngumpul jeung sesama bagus, tapi jeung Allah teu sae, tidak bisa. Kemuliaan umat Muhammad ditunjukkan dengan proses Isra Mi'raj itu. Yang pertama, dia bangun kesalehan sosial dengan sesama kita. Karena Pak, maaf, kita ini manusia makhluk zon politikan. Manusia itu makhluk bermasyarakat. Gak bisa agama ini dipandang sebagai kepentingan pribadi. Gak bisa. Agama itu kepentingan umat, Pak. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Sebaik-baiknya di antara manusia adalah yang selalu mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada keburukan. Nabi mengatakan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah yang bisa memberi manfaat bagi orang lain. Pertanyaannya adalah, kalau kita ingin mulia, cing ayeuna urang geus hirup sekian puluh tahun di alam dunia, geus manfaat naon diri urang keur batur? Seperti manfaatnya paling mursyid. Masya Allah. Jadi horizontal, vertikal. Dan ini secara tidak disadari, meureun ku bapak meureun ku ibu, itulah sesungguhnya yang diajarkan wali mursyid. Dengan zikir kita, lihat zikir. La kalhur kan? Ilaha dibawa deui kana takta beula katuhu illallah di pengparkeun kana latifatul qalbi. Lihat gerakannya, la ilaha illallah. Maka mun digambarkeun alur zikir yang ada di tubuh kita itu seperti piramid. Terang piramid? Piramid segitiga, Pak. Dan eta piramid mesti dijungkalkeun kemana-mana, angger bakal segitiga. Terang piramid? Ini harulang mas teh. Piramid apa tuh? Terus gitu loh begitu telah. Piramid. Ini latifah dua, satu. Di sini satu. Tinggalin. Betapa kekuatan zikir itu akan seperti piramid. Bapak jungkir balik. Rek ekonomi kumaha. Rek banjir, rek puting beliung, dor dar gelap. Lamun zikir lagi mantap. Tenang. Di ombang ambing. Ujian hidup berat, masalah datang, penyakit datangan. Namun ieu na piramid geus kuat, tenang, sebab dijungkir balikeun dia anggar bakal seperti itu. Ayo orang gitu teh. Tak orang lain piramid di dieu na. Buleut, namun buleut lepas sok gogorolongan. Gogorolongan ka mana? Masya Allah. Nyanti istiqomah dibere ujian hidup geus aya rumusna teh dina khotaman, geus aya dina manakiban, deuh katanya deui. Punten mama, abdi teh kita dikira mau sok abdi teh. Tapi dua kumaha eta asa teh. Abdi. La ilaha illallah. Saya begitu saya. Tidak ada yang tidak baik. Semuanya saya. Bagus. Piramid. La ilaha illallah. Dan disinilah sesungguhnya aqsa kita. Disinilah sesungguhnya Masjidil Haram kita. Disinilah sesungguhnya Masjid Nabawi kita. Dan sesungguhnya di sini pula Ka'bah kita, Pak.
Jadi punten-punten namun abdi mawa jamaah nugas ditalkin tenang Pak. Masing tara mataman. Masing tara mana kibat. Penting isi ditalkin kan. Mun ibarat mawa pakaian geus menang nyetrika. Di itu tinggal make ke. Coba nu cari talkin. Jika mawa baju kusut, riksak, loba oli. Ditambah gaji deh. Saya tanya, saya nanti. Allah, Masya Allah. Piramid. Dan itu yang diajarkan Abah. Bersyukur Pak. Bersyukur. Masya Allah. Subhanallah, Allah Akbar. Kurang dipertemukan. Bukan serba kebetulan, tapi ini kayaknya Allah. Kayaknya ulah ditamarikan. Abdi mah kalarasan. Kalarasan bisa. Kenal sareng ajengan Rahmat, ajengan Asep. Abdi teh kabar. Bukan. Tidak ada yang serba kebetulan hidup ini. Semuanya sudah digulir berdasarkan takdir Allah. Bahwa bapak ibu dipilih untuk berangkat ke itu ngalaksanakeun talqin zikir di lebatan zikir ku pangarsa guru mursyid, itu adalah takdir Allah. Nu kudu ku bapak ibu disyukuri, bukan dikufuri. Dan orang bisa ngerasakan nikmatna hirup dina torekat teh lamun urang geus ngalaksanakeun Pak, can ngalaksanakeun. Bisa hidup nikmat kumaha dina torekat. Tapi walaupun demikian, yang penting saya. Bapak calik di dia saya. Tercalik di dia, oke? Masya Allah. Nah, gerakan horizontal, gerakan vertikal. Maka yuk kita bangun zikir secara vertikal langsung ke Allah. Zikir secara horizontal langsung dengan sesama kita manusia. Sanajan dikirna loba, sanajan khotamana hebat, sanajan manakibna hebat, geton. Tapi kalau masih ada musuh dalam hati, unek-unek, masih ada dalam dendam kesumat, tidak. Karena salah satu dari syarat seseorang menjadi wali, apalagi kamil mukamil, apalagi mursyid di dalam Jamiul Usul adalah satu diantaranya adalah wali itu harus menjadi pemersatu umat. Jadi bohong kalau ada orang ngaku wali pecah belah umat. Ini papalimpang dengan syarat. Abah tadi dilihatkan ku ajengan aman. Nu kumaha wae abah? Nu ditato harita aya ditalkin. Abah kumaha? Abdi tidak kapungkul ieu tato ti mimiti tarang nepi ka da bangsa ku. Tapi abdi teh yang diajar dikir abah ieu kumaha? Sae ieu abah? Sae. Tapi entong karena cek abah saya ada maneh di make kantong. Disitulah aspek zohir bisa hilang karena Pak, orang kalau pakai tato jangankan dia sah, wuduna mau sah, adusna teu sah. Coba. Kabeh kalangan kan pori-pori kulitna. Teu bisa tembus secara zohir, secara syariat. Tapi hakikat tidak bisa berbicara begitu. Nu penting hate aya niatan insaf, bebalik pikir, munajat ka Gusti Allah Subhanallah. Sugan cek abah teh puntennya teu biasa ditalkin ayeuna. Kumargi eta aya gambar kalajengking. Setrika heula. Kada disetrika teh gitu. Bahkan kan kemarin sempat goncang. Ada maaf, saya tidak sebut nama, ada wakil talkin yang ketika akan ditalkin cenah teuing tunduk keneh teh nepi ka engke heula cenah sakedeung kan ditegur. Nggak boleh Pak wakil talkin, misalkan ada orang ditalkin sanajan keur kumaha wae kaayaan kudu ditalkin harita. Ulah nyebut kayak menuju rada baluang ya. Anak sendiri.
misalnya dari beten jadi sebab itu bisa. Harus siap kapanpun. Harus. Tidak pernah abah menolak siapa yang akan ditaruh mantan preman, mantan residivis, mantan pemabok, mantan apa semua. Subhanallah. Nah, sehingga satu ciri dari kemuliaan seorang mursyid adalah mempersatukan umat. Abah mah kanu kumaha wae jadi hayang. Matakna dina tambi kana saluhureun ulah kudu kasasama kudu babarengan gitu kan. Kanu sangapeun ulah nyeun kacu dika. Kita perlu diterjemahkan. Amun ayeuna keur konvoy ka Suryalaya, hari ulang nyalip guru. Ieu mah bebersatannya ditaringgalkeun. Aing teh tadi konvoy. Oh, apa tarik-tarik. Antar urang langsung ditelepon. Anu saluhureun saya teh ulang anu. Terus dicicing gitu kan. Waduh, subhanallah. Gitu. Kehebatan para sahabat. Mudah-mudahan orang termasuk Amin. muridnya atau ya minimal di gerbong Pak. Di gerbong anu mun kereta api tamat pang tukang apa anu didinya teuing aya danas, cau, meri, Domba. jangan lupa raya domba, raya urang cicing cek bogo di dinya teu nanaon Pak. Nu penting kabawa kana gerbong. Ya kalau berharap mah harus tinggi. Eksekutif. Orang bisa dina kelas eksekutif. Tapi kalau bertindak karena kita dengan kapasitas aduh sakieu-kieuna alhamdulillah dia murid gitu. Berijing malu alamnya, orang sudah ngaku guru kan. Apa malu alam? Orang mau ngaku-ngaku kan supaya bebas. Tapi insya Allah tadi ya, karena kemuliaan seorang wali yang menjadi pewaris para nabi, maka ulang kelas seperti istiqomah. Genteng-genteng ulang potongnya, buru-buru papan asup tuh genteng lah pernah gitu lah. Buru-buru papan genteng-genteng ulang potong, penting ayah di gerbong kacana ku maksa guru segitu. Mudah-mudahan ayah hikmah sekarang. Allahumma sholli ala nabiyil hashimi Muhammadin wa ala alihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala nabiyil